Aji. Oh sia mah ngerakeun wae nganyuk 30 can dibayar. Aneh atuh da kita pangalangan kok. Talangan sama kebiasaan. Kan aya ladang sampeu mana. Nah, ayeuna bayaran nih maneh. Ngerakeun sia mah. Kamu aing mah jajan bakso jeung maneh teh ngerakeun urang. Nah, nah, gandeng, gandeng. Ngomong wae sakurena neng keburu burit ye baksona beak kumaha we ya kieu. Mana saminggu utang can dibayar Gusti. Lain kamari teh. Dagang sampeu ka pajajan we aing mah laku nantu. Dah maneh mah loba gagayaan hirupna atuh da. Coba cara urang ih simpel urang mah. Datang balik mau duit. Coba maneh ih gaya we digedekeun. Dulu maneh teh kureneng. Tekan kuburu gerak ka aing. Nyaho atuh kudu ngagaya pira ku kudu siga gembel. Mangga maneh heula sok mangga. Lain capek aing mah. Henteu teh capek buru baso bisi beakeun ulah nyebutkeun capek ieu baso baso. Ai neneng nya teh gajihan heuh. Eh aing mah penonton penonton Facebook jeung YouTube bisa jadi beuki loba ya. Alhamdulillah. Tuh sampai dilawan. Saheula tuh barawak gitu lah ya. Ijah neneng gitu lah. Bae lah. Mantap ijen rek ngomong ku Bang. Bae denge ku bool. Aduh, ku bool. Neneng kitu. Loba nu terhiburnya nenengnya ku ijah sareng sureneng teh. Mudah-mudahan we penonton teh terhiburnya. Eta. Bae anu juli-juli mah lah. Ah, abaikan. Heeh, abaikan nu juli-juli mah. Heeh, sugan duirna teh kudu. Sugan duirna jujur wae tah ngomongkeun ijah sing sureneng, oke? Kita abaikan saja sureneng. Eh, kamari mah cenah aya eta sia. Eh, naon? Pak Haji Abdul Karim maneh. Aduh, oh. Resep cenah. Alhamdulillah, oh, terima kasih nya. Hatur nuhun Pak Haji Abdul Karim. Tah eta Abdul Karim anu ganteng kasep. Sareng Bu Hajina. Siti Hafsah nya hatur nuhun. Cing sehat, panjang umurnya. Heeh. Cing teu anu boga kojong basreng. Eh, kojong basreng jeung itu. Balelo nyarios teh. Jeung kafe kojo kojo ta eta. Pernah can ulin ka ditu maneh? Aku mah hampir setiap hari. Cing apal aya jajanan wae di ditu teh. Sebelah. Terus nasi nasi remes-remes remes gitu nya. Ah sagala we pokona mah. Pernah ka ditu maneh? Iya dong. Teu ngajak ka urang atuh. Tuh tah. Bari paranti naon? Badminton tah eta engkok-engkok deui. Badminton. Oh, lega asanya. Iya, lega deui. Ge nya. Lega atuh neneng geunaheun. Bisa dipake ieu sia pesta ulang tahun, eta. Pesta kawinan. Hajatan pokona mah di dinya teh ija. Di dinya mah. Cek urang lamun hajat teh di dinya ah. Heuh atuh hajat saha tah? Hajat cie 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 neneng. Ada hajat sia. Syukuran naon mudah-mudahan sih garede. Tah amin heeh panjang umur heuh. Bisa jang nyewa tempatna. Tah eta sehat tuh. Pokokna malah sukses ulah kabehanana nya. Semuanya. Sehat selalu. Semuanya pokokna mah. Pak Haji Karim jeung Bu Hajina cing sehat cing usahana cing lancar, makin sukses. Ya, Bapak Haji Pak Abdul Karim. Pak Abdul Karim sareng Bu Hajina sehat selalu. Sehat selalu. Terus terus. Cing sakinah mawadah warohmah ya. Sampai tua tua aja. Sampai nenek kakek.